Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu punten anu aya di Jawa Barat sadayana, abdi teh ieu teh Mamah Dedeh di Ciamis. Punten ngajak ka sadayana dengan virus corona anu ayeuna tos opat sasi langkung aya di urang teh. Kan protokol kesehatan tos mapatahan ka urang di TV, di koran, di radio, di mana-mana menganjurkan amih urang teh terjaga tina virus corona. Abi yakin sadayana pasti alim teu damang. Sagala ge sarerea ge hoyong damang. Abi masuk ke nenek-nenek teh hoyong damang, hoyong sehat terus. Da alim sakit komo corona mah. Rugi Bu, Bapak upami kana corona. Mun di rumah sakit tarea nu ngalongo, dulur urang tarea nu ngalongo boro-boro katangga mah komo, babakeun buah mah moal aya we. Dari longok ge ulah. Jadi mending keneh urang teh menjaga ulah kena virus corona. Karena menjaga lebih mudah daripada mengobati. Makanya saya mengajak, tuh ikutin protokol kesehatan. Cuci tangan, jaga jarak, pakai masker. Saya yakin, orang Jawa Barat mah komo tukang jahit mah. Di kolong mesin teh, loba tanu karayu. Saeutik jadi masker. Meuli lah 10.000, loba di pinggir jalan ge. Ya, oke? Bapak Ibu, sakieu tong hilap. Jaga diri orang, keluarga orang sadayana, ambil teu kana virus corona. Cuci tangan, lamun uih tiba mana-mana, mandi, segera ganti baju, rumah bersih, kolong tong aya lebu, dan seterusnya. Kemudian jaga jarak, kemudian yang Anda jangan lupa pakai ini tuh. Oke? Gitu tah. Mangga, kusadayana, di tengetan, tong hilap, karena ieu teh sanes kanggo batur, kanggo urang keneh. Mugia sadayana ngangupingkeun, mugia sadayana tiasa ngalaksanakeun, sakai deui. Sanes kanggo batur tapi kanggo urang sadayana. Oke? Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.